Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Allahumma rabbi srahli sadri wa yasirli amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Hadratul mukarramun, para alim ulama, para kiai, para bapak, ibu-ibu, santriwan, santriwati, wabil khusus pimpinan Pondok Pesantren Husnul Yakin, Pak Kiai, Kiai Ucin, hapunten, sampai hilang. Ka ibu kumu, katut reng-renganana anu katingali pada hadir anu kupi bados dipi hormat. Wabil khusus akhinal kiram Ustaz Habib Ubaidillah anu kupi bados dipi hormat, MUI, para kiai, santri, sakalide, para haji, tokoh masyarakat, sepuh pin sepuh anu kupi bados dipi hormat, tipayun hayu urang panjatkeun puji kali syukur ka Allah nu Maha Ghafur anu maparin anu parantos maparinan nikmat iman Islam, terutama nikmat sehat sehingga urang tiasa hadir, tiasa ngariung mungpulung di tempat anu mulia ieu. Salawat kali salam mugia dilimpahkeun ka junjunan urang yakni habibana baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kulawargina para sahabatna, mudah-mudahan urang sadayana keung sapaat di yaumil ujma, amin ya rabbal alamin. Aya dua hal ibu bapak anu bade didugikeun kalerasan tos wengi. Kahiji, di tahun 2018 sareng 2018 teh nyaeta aya anu namina tahun politik. Tah kukituna urang jalmi iman sareng jalmi Islam, partai boleh berbeda tapi hukuah tetap dijaga. Jadi kahiji, hayu urang sami-sami jagi kesatuan persatuan umat Islam ulah sampai terpecahkan oleh hal-hal yang tidak diinginkan. Jadi silahkan saja badai merah, badai putih, badai hijau, tapi tetap mayunkeun kesatuan sarang persatuan eta anu di dipesankeun moral kahiji. Anu kadua, urang sadayana masyarakat Sindang mirengkeun pangaosan dinami eling Raja Banteh, upami ayeuna tos umur 65 tahun masa baleg 15 tahun tos 50 kali urang mirengkeun pangaosan. Mung hiji pesan ti Rasulullah nyaeta ngalaksanakeun salat. Tah kukituna pribados, khusus keur pribados muhumna kasadayana, hayu urang sami-sami ngalaksanakeun salat, upami anu entos ngalaksanakeun salat kangge pameget yuk berjamaah ka masjid ka musola. Ulah sampe ningali masjidna ageung tur tingkat, ayeuna kalarasa nuju di tingkat isina kosong molongpong. Abdi sing husnuzon, berbaik sangka insyaallah abdi kantos subuh masjidna mah ageung mung sababaraha jalmi bae, abdi husnuzon mungkin disindang seueur musola di tiap-tiap gang insyaallah musola pada penuh. Sabab
upami sindang hoyong diturunkan berkah, insyaallah berawal tinu sholat berjamaah. Jadi galakan ya sholat berjamaah. Turki maju ayeuna, ya ku Erdogan, setiap gang, setiap lorong wajib lalaki ke masjid kangge sholat berjamaah. Jadi negara mandiri, negara maju, insyaallah sindang berduyun-duyun sholat subuh berjamaah lalaki ke masjid, barokah di Allah subhanahu wa ta'ala. Janji Allah, walau anna ahlal qura amanu wa taqau la fatahna alaihim barakati minas samai wal ardh walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Walau anna ahlal qura, seandainya penduduk sindang amanu beriman, teras iman teh direalisasikeun, diamalkeun ku wa taqau taqwa. Takwa teh hartosna ngalaksanakeun salat berjamaah. La fatahna alaihim barakati minas sama, saur Allah abdi bakal nurunkeun keberkahan ti langit wal ar, sareng keberkahan ti bumi. Ulah sampe walakin kadzabu fa akhadnahum ma kanu yaksibun. Seueur bohong, seueur jalmi maksiat, jarang berjamaah, akhirnya azab Allah turun ka urang. Nauzubillah sumanaudzubillah. Eta panginten. Ya, kahiji jaga kesatuan persatuan, kadua ayu sami-sami galakeun salat berjamaah di masjid. Sakitu panginten anu kasuhun. Leres ti Allah, salah ti pribados. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wabillahi taufiq wal hidayah wal afu minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.